Niki bade ngokolakeun tah kaitanna sareng sadayana penca janten ini mah rugrug nya, Bah. Teu hariwang. Teu Teteh sanes kantor di dieu teh jadi laboratorium. Laboratorium. Di gagasan penca sanes apa lah jadinya. Kan di Pancasila ya, ini aya negeri ini jadi ngobrol-ngobrol aya kurang lain tahun nah di iya nu masalahna urang ieu wae arang aduh ieu naon anu ada ieu ngayakeun diri pencalon karena kurang ngajak ke Pajero tapi kurang aya peningkatan juga di jadi ya alhamdulillah ini secara keseluruhan kerja ya orang Cina wae buat Jawa Padang luar negeri Jerman Oliver. Ini sih batur asalna mah ada keung ya. Pemirsa tong hariwang bari sakenca insyaallah wonten bahan anu bade ngarojong sadayana. Tong hariwang engke keluar ti ISBI aya sarjana penca anu tiasa ngajar di sakola. Malihan teh S3 tos aya nya. S3 mah. Nah, kanggo penerus penca teh karena filsafat penca. Falsafah eta kanggo bahan-bahan S3. Jadi ulah wah di urang ieu pencana ngaguar we cuma satalek sakelit salancar ya sehingga kanggo kalong di kalong patali sareng hari mati ya itu mah pan hari ku padepokan akan sauger di toko tokona fokus Itu asup aya di mana kan dikumpulkeun sadayana pernah ya sih pun kanu kulkas tapi sanaos kieu kan bisa di ieu deui artinya kieu ieu sebagai laboratorium anu kanggo sing saha wae kanten ka payuna anu teu kolot di pareum obor nya gitu. Loba obor di dieu. Generasi ieu hariwang. Hariwang teh mun bodak urang teu oh urang bana urang nu datang ka dieu. Urang sorangan teh Nah itu kalau wargi tong hariwang ajeg panceg insyaallah filosofi penca bakal dikeluar anu janten laboratorium ti ISBI. Mun sakitu nah eta motona urang penca. Nah, Heula heula korek ngomong. Gawe heula korek ngomong. Kan sawakeun balik bahana. Gerak lawan, gerak mati. Siap. Anjung penca. Ya.